biji bidadari na susuna dua dikali 70 140 susu tunggal kowe nyusu bayangus anjay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa 'alim 'ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah 'ala jasadi fil asad 'ala tawjih al qubur wa 'ala rusul muslimin wa ba'du ya ayyuhal taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kira kompak. Ibu-ibu, tajam keluar sholat tenang. Bapak-bapak oke sami. Komandoan kuatik ya bunya. Allah kamu gebel berarti keren. Siap? Siap. Bismillah. Detik ayeuna wayahna Raden Tok
tarik tong dikaluarkeun ganti ku Aceng. Aceng. Jadi Aceng teh sari kumargi Bani Nuryayi katana piseh Nuryayi teh lungsuran ka 11 di Syekh Sarif Hidayat Tukoh Cirebon Sunan Gunung Jati. Eyang Nuryayi teh murang kalihna Puspadirana Raden Patutukan. Puspadirana murang kalihna Eyang Wirabangsa, Trasinga Bangsa, Tras Dalem Rakean, Tarek Teras, Syekh Arif, Tras Ramana, Eyang Pagrajaya 2, Eyang Pagrajaya 1, terus Bin Eyang Danuri, Bin Syekh Sarif Muhammad, Bin Syekh Sarif Hidayatullah Cirebon. Jadi sami sareng pangarsa Cirebon-Cirebon kene. Tapi itu panginten. Salah resna abdi teh isin di dieu teh. Lir di ibarat monyet nyingkar panau siun kecil. Tapi kusabab ijajah dipun guru kade siap tong hayang jadi ajengan tapi lamun ayak nyerita cadu siap kudu mundur. Tapi itu haji abdi teh komo abdi ditelepon ku guru ieu teh kesepuh deui di PC. Aduh, sanaos abdi geus diantosan di ditu disuka jadi teh mana pa suka jadi wayang abdi ngalehan dia malah nyayeuhlah sepuh ieu. Tak itu panginten kasadayana nyanggakeun silaturahmi sareng abdi diangkan wargi dini Pak Haji angkan urang kali. Alhamdulillah. Lanjutkan. Tos kadayana ninggalkan dia. Sasarengan sadayana. Salatullah. Malaikat, busur ia jalan maka dia lempak ke neraka.
na'udzubillah min si horek anu panghela-hela asup kana neraka teh lain iblis, lain setan, lain jin, lain aman, lain korun, lain fir'aun, si horek barisan kumpulan gerombolan para ulama. Berarti ya lain yang saukur jadi ajengnya, jadi ulama aja ngurus masyarakat, tapi wayah nak kudu diurus bab niat. Kade jadi ajengan hayang diajeng-ajeng, bisi jadi kiai hayang dihormat, ngos jadi haji kan disebut haji kalakah pun. Kade iya ini haluan ke iya mengatak ambisiyo sing horek anu pabelak-belak asup kana neraka lain iblis, lain Fir'aun, lain korun, lain jama-jama anu kalakir sing horek kumpulan baris antara ulang anu cicing dina agama ngan saukur neangan duit, cicing dina agama ngan saukur neang kahormatan jeung kamulyaan. Pasukan anu karua di kana deui di mana ieu euy? Kaharut ka gerombolan anu karua. Ieu barisan naon? Gusti, abdi barisan abdi sedekah. Abdi sedekah ka pasantren, abdi sedekah ka masyarakat, abdi sedekah ka masjid, ngabangun di ditu di dieu, pamuki jadi wasilah Gusti, lebetkeun abdi ka surga. Kumaha sareng Allah? Kadap ka sia bohong. Sia ngabangun masjid hayang dihormat. Sia ngabangun masjid hayang dianggap jadi ahli sedekah. Sia ngabangun jalan, ngabangun itu, bro ka ditu jeung ka dieu duit diawurkeun. Sia hayang dianggap abdinya, hayang dianggap ahli sedekah. Kadap ka sia bohong. Gusur ia jalan, ia barisan pasukan kerehanan lelapkan kanan neraka. Sing horeng, barisan anu kadua anu menturkan para ulama asur kanan neraka teh sing horeng ahli sedekah. Adek. Bia, anu ada peranginan, anu ada bal-bal-bal, anu ada melukupi, anu ada mencai, anu ada melakaran, anu ada pengayat-pengayat. Bisi hayang kapa teliilah kalimatilah karena Allah Allah langsung ada keteraan anu katilu na ieu pasukan naon di anu katilu ieu Gusti abdi pasukan sabilillah jihad di agama Allah abdi jihad di sabilillah takbir kaditu kadieu Allahu Akbar Allahu Akbar tepikeun ka modar di medan juang Gusti api wasilah eta perjuangan lebetkeun api ka surga kumaha Allah kacak tabarokoh sia kabeh sia takbir kaditu kadieu sia jihad ini kaditu kadieu tapi geus kaperlayak nyawa leungit di medan perang sia lain liilah kalimatilah sia berjuang lain karena aing tapi sia hayang dianggap sia jadi jalma duania takbir di jalan, takbir di monas, takbir di ditu jeung di dieu. Hayang dianggap kuatnya lain karena Allah. Kade urang dieu. Lempeng geuni niat. Kade para ulama, para ulama ningakeun. Kun toliban istiqomati wala takun toliban karo taromati. Lianal istiqomata khairun min alfi karomati. Tong diteak kamulyaan, tong dibudak-budak kamulyaan, tapi cicing istiqomah migawe kapadean. Gitu ta? Lianal istiqomata khairun min alfi karomati. Saestuna istiqomah jauh hae, leuwih hae, leuwih hae daripada karomah. Wal mungkin turun karomah lamun teu isti. Tah kitu. Lamun teu rada serius, ieu lamun di dieu teh. Haji ka di dieu kada serius aya ngabodor. Di variasi mah ieu. Oh, kata di variasi. Hari ieu kamu sih aya. Dalla China. Hayang nu
ayeuna. Aya oge cai er. Cai erang teh ieu oge cai murah. Murah. Biasa tinggal dekat ya. Selamat menyaksikan. Lanjutkan ma. Biasanya lamun kopi masuk ke jeng susu nak. Tos iya hapunten kasadayana wilayah dia kade abdi amanah tong jauh di ulama. Kade tong jauh di ulama. Sabab cilaka na hiji jalma lamun wani-wani jauh di ulama. Kade diancam anjeun Nabi ngemutan saya di zaman nu ada umati ya firuna minal ulama wal fuqaha. Umat kami ingin di akhir zaman bakal jarang rauh di ulama kebaran utuh di ahli fikih. Maka dalam air di hijau bahkan di hijau meneswani melakukan itu perkara bakal dimutibakan ku Allah tiru perkara nuka hijin cabut barokah rezeki hampura sanajan gaji na 10 juta 20 juta bahkan 100 juta hampura lalu jauh di ulama jelah di fikih ngomong lalu wani namusuhan aku lama dan narudubi itu tak anu kedua bakal diberi pemimpin anu tu adil bakal diberi pemimpin anu tu dipilih pemimpin dan apa di PKRT kalakah dulu nungurna anu tu bau matuh di barara ayah begitu gini ayah gara-gara umatnya jauh diulang sabab urang satu tik mual koe mual bisa jauh di ulama sok ibu-ibu lamun tengah penting budak kocehan tenik gering tapi kan kocehan menta cai menta dongan sumping kasaha gak ulang eta budak arek nyunatan sumuran sumping kasaha ulama budak sena arek asup sekolah sumuran dari saha anu dipanggil ulama sumping kasahab eta tengah puting kocak demik terus dikawin ke borojol datang ke kasahab hah? Kau ulama? Bahara raya Pak Haji kasahab ladangan baik Pak Haji saya ke 50 tahun bahara raya ampun kabidan hari ngajurukun entong kakula buka paling dia di ladangan bajengan gitu di ladangan bakaran rayang tak gitu mah kade tak aku katilu kade ya rujuk kina dunia piwai iman hampura sanajak tarak tepi kerka hidup sholat lima waktu tak pernah kali waktu kan tak hajim kejeng sumah puasa-puasa tapi gara-gara jauh di ulama jauh di ahli fikih ibadah nak temake ilmu hampura sedangkan hukuman beboi bikin yang paling merdu dan tengah kebal ibadah kejauh ilmu nak bakal ditolak moral di tadi itu kadek ya wabi ya haji abis kebawan ya ayah amanah yang berburu ayah amanah yang berburu ya tinggali hiji jauh hiji aja nus asap ilmu fikih nak tong jauh-jauh teu lamun tik sakumaha bahasanana tingali wae cenah masjidna lamun masjid bisa dijaga dina bab kasucian berarti geus asap ilmu fikih naon sababna saat sahna salat teh salah sahijina kudu suci baju pakaian badan jeung tempat kade maka nepat pahula ditingali dina ibadah jadi wali naon sababna salatna hati-hati
Teu aya hiji perkara anu bisa nyampurnakeun kewajiban kecuali ku eta perkara maka wajib ngajagakeun eta perkara. Hiji syarat keur ngajaga kasucian masjid eueuh cara lain kecuali ku ulah. Makana kolot baheula setiap lawan di mana wae pasti jalan nurati jeung zengati nu kolot atawa budak awewe lalaki rek sadang teu sadang pasti nya cepet heula kana ulah sampeana. Cik tinggal di Mahmud nah sama Cina ngalah pulang tuh nah cok di dia anu sepuh anu terus 70 tahun taros tuh di mana kuai masjid atau anu ragu emu pasti bakal ayah bu ingat ayo nakal kakakku busuk ku ajaran minum masjid harus pulang bukan ini ayah pulang tuh ayah berarti kudu dihati pulang pamit di Mahmud bahagi sebab mungkin pengurus jeung panitia jeung tokoh bakal diudak-udak ku umat anu aya di lingkungan ieu. Salat di masjid ieu sing horeng eueuh catatan salat naon sababna mamawa najis dina sampean. Cicik punten di ieu jaman WC paling mana? Paling ditu cicik budak leutik eta lamun anu TK atawa PSD lamun wewes jeung wewe naon anu di kumaha? Cintai tempat nanti kumah cirit hampur hari sukuna mahente sampai anak mahente aku nempel kakak cerita najis jos kalacat kue kena teras kalacat asuk ke masjid kadampal ke bapak anu sampai anak basah nempel najis na sampean kabawa kena sholat cik cek hukum tiki mawa najis na suku sampai sholat kan itu paingan para ulama bahula jika lelah orang kena sholat nah tetapi masjid nak jaga komo di masjid ampel nah 5 kali dikepel nah setiap rek sholat dikepel ayah namanya Mbak Soleh tukang kepel masjid 5 kali kepel masjid seacan sholat dikepel dikeliling sadayana kacarita kemau eta masjid jadi karotol deui jadi karotol deui jarang aya nu ngepel tiba-tiba Mbah Soleh tos mau teh keur ngepel we deui teu pikeun ka makamna di payuneun Masjid Sunan Ampel aya 9 maotna 9 kali hirupna 9 kali barokah naon ngajaga kasucian masjid can ge salat kakarana ngajaga tak kade yeuh ieu geus jadi riwayat geus jadi rundayan kitu turunan Eyang Mahmud Mahmual jauh di makom para wali kadenya dinambak sholat kena dijaga ustaz di mana wae hirupkan dari tajuk masjid aktif berayat beribu siapa ustaz siap ngara repek ya canaya dan anak dongakan kalau kurang sadaya pak haji imon si menjadi dewa sampai masjid anu ayatnya wilayah iya kurang ulangan siap haji iya nah tinggal siap cat oh ya cat siap haji pak haji imron teh kalerasan diutus ku PCNU kumargi maju jeung mundurna berkembangna PCNU Kabupaten Bandung kumaha kader-kaderna lamun mah kader teuwuh anu diusung jeung dijadikeun cicing di parlemen rek kumaha peduli jeung ngabadangkeun NU dan aya makalah ribut ngagedekeun diri asuhanan akhirna PCNU mutus hiji pokok yang tidak bisa dilakukan lagi kredibilitas dan integritas kualitas kebangsaanana nya eta Pak Haji Imron masuk ka provinsi kertasna warna biru nomor 4 di PKB itu mah itu yang kumpul di abdi mah taharto sadayana taharto ningal kadieu sadayana niat ari urang bakal naon sadayana atawa naon bakal naon akana kolot baheula sok mepelingan di masjid saacan sholat teh gening mau ngadodo tarang
ku abdi ye bade nerangkeun hiji riwayat naon sababna abdi ngamanatan tokohna jauh kudu khidmat cacat jeung ulah bong sareng guru kapungkur di Kuningan aya anu ngiritkeun urang kalina pasantren ka Madura ka sauna qolin ngapring bu sareng tatangga nanyaja ka Madura di Kuningan. Singkat cerita pas Nugi tinggal kan ieu sadayana Pak Bu halo halo pas Nugi ka Madura nyengakeun ka Mama Bangkalan mana hapunten nyengakeun urang kali nitip putengna dididik agama sareng akhlakna mangakeun nyengakeun sadaya-daya kumaha saung Mama Bangkalan heuh ditarima budak ngaji di dieu ngan amanat budak sing betah jang di dieu euy tong hayang bali sing betah di dieu jik aya nama Kang Toma sing lalim sing lalim ku singkat cerita Ibu Ramana kuy deui ka Kuningan 112 tahun sumping deui ka Madura saatosna di Madura saur eta sepuhna mama hapunten anu kasuhun abdi kumawan tuluy abdi manawi di widian badannya kurang kali kumat di masyarakat jadi itu butuh ku ilmu sabab ibadah teh kudu make itu masyarakat koyogi ilmu widian kurang kali abdi badan di sana kuy saur mama Bangkalan saat asli budak widian anu ngaji sobat ari mama aing salila ieu can pernah ngawuruk ngaran budak eta jika nama lain ka dieu euy ngaji teh eta saung Ibu Ramana ngoceak bari nangis abdi teh teu ka mana teu ka ditu teu ka dieu nitipkeun urang kali teh ka mama malihan bojo bahkan tatangi ieu wargi ngiring ngajajakeun bahkan ayeuna ge ngiring ngajemput jadi saksi da aing ngacak ngawuruk ngaran budak eta salila ieu beuki nangis ku gogorokan Ibu Ramana tiba-tiba aya santri sumping ngahareos ka Mama Bangkalan Mama boa naon jang di gunung jadi di pasir ada di pamuda da datara ngaji da kapungkur teh sudah di kiwa ngaji naon-naon anu kitu ngamun toma sana mama cicing anu sana teh buru getak ka ieu sana buru geroan singkat cerita ku ditean ka gunung ka pasir nyawe aya hiji pamuda anu gondrong anu japri singkat cerita di cana ka pondok ditepangkeun sareng mama Bangkalan koceak hidung jeung bapakna mama ieu urang kali abdi teh atuh reuwas mama Bangkalan sayeuna qolil alsia jauh-jauh di Kuningan datang ka dieu hayang nasantren hayang pinuh bututna ku ilmu jeung pinuh akhlakna ku akhlakul karimah tapi ieu kalah ka cicing di leuweung ngurus do di keruan ku mama Bangkalan teh jang ka dieu ka dieu kaseh ari ku jangna bet hayang di leuweung wae teu balik-balik teu lagi ngaji saur mama Sobari tuju alitna mama abdi teh sanes teu hoyong ngarus mama kapungkur nyangkeun heueuy ditarima ngaji di dieu sing betah tong aya bali cik ayeuna mah kurus wae doma sing ngalin sing ngalin tong eta doma mana tos teh kitu teu nyangkeun geus ngagom guru bali ngaji geus ngarit buru-buru bali ka pasantren ngaji mama teu nyangkeun kitu alah sia sabaraha lila sareng kaseh hidup kurus tobat mana wik mama kembali ke lepak mengabdi 12 tahun Allah masa kre 12 tahun masa kina sisi nawai kata lar jurumia imriti bahkan alfiah bakal kata lar iya mah tengaji sehari-hari acan bahkan salaman kitab can pernah ngaji alip-alip macan pernah diajar kalah ngurus toh ngurus toh mama Bangkalan ngesarua bingung kan akhirnya ngasih keputusan mah bapak saanu badai iya ngajik kurang kali wayang nantong wakakui antos saanu lah wengi di dia nginep enyum mbak daduha kempel di dia dari madrasa singkat cerita mama Bangkalan kuhina lungsur ke laut nyip cai laut sabah daduha kempel dari kasep-kasep nah bapak mana kalempel di dia kempel ges ayo nama dia iya keputusan iya ayat cai di hareup mana hujan tadi hujan sobari sana mangacalik di payung jang ieu
mah lamun hidup hayang kali asaan heula ieu cai lamun karasa na geus ku hidup alhamdulillah berarti kita bisa balik jeung indung jeung bapak bahkan jeung anu ngajemput ji tapi hampura yang lamun ieu cai karasa na panser siap tong mikir jeung tong hayang balik ayeuna keneh ku aing siap bakal dipeuncit mama bakalan bari ngagoleurkeun bedog. Sok eta cai asaan. Diasaan eta cai. Selamat menyaksikan. Bismillah. Kumaha jang eta karasana cai? Panset mama. Geus pasang hirup siap. Mama bangkalan mesat bedog. Geus pasang hirup siap. Kusabab tadi tos keputusan lamun amis digeura balik lamun panset bakal ikut. Inung sia sakali deui. Urang inung sakali deui. Inung eta sakali deui. Selamat menyaksikan. Dan haus. Ada apa? Kumaha jang karasana eta cai? Pak. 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 Naon jeung ku Pak Pak siapa? Bangset mah. Eta bedog diacungkeun, Pak. Bener-bener siang geus bosan hirup geus ieu mah keputusan anu terakhir buruk-buruk inung deui eta cai mama sobari alit teu waktu ngaleuleun eta cai kalaka ngagabung ka mama bakalan bari nyodok pasahana mama mangga nyangkakeun sadaya daya beuheung teu teukeun ti korogorokeun abdi ridho lillahi ta'ala mangga mama nyangkakeun mama bakalan ngalungkeun bedog bari usapan mama sobari ya geus si aing mah nepi sakitu cukup salila 12 tahun ngaji jeung aing mah amis eujeung pang berat aing ridho ka sia tah eta nu mahalna mah ridho na guru kana jadi murid kana jadi santri aing ridho ka sia berat sia tali ngiluk jeung inung jeung bapa berat tepikeun ilmu tepikeun di masyarakat kade sia aing amanah lamun amis tapi kan amis lamun pangset tapi kan pangset wayahna sia tong wani-wani ngarubah jadi amis padahal eta teh pangset tong wani-wani ngarubah tina halal jadi haram ngarubah tina haram jadi hal wayahna bang emok mah tetep hal haram biasana anu dioneng kana bang emok jeung sok tadanya sok tong tong di komentar gak bisa apa gitu tak tetap hari haram yang perlu ditentikan haram halal perlu ditentikan halal tong wani-wani ngarubah tina haram jadi halal seperti haramna anu sok jadi imam masih kedeh terus kudut sahaja dia masih kedeh imaman tapi masih kedeh kudut sahaja oh. Tanam ke tangan terbisa jadi imam begitu patuh wajah nak jadi imam tetap kudut nak pak kerman banyak yang imaman itu pagi aduh asyiknya ditipu ke dewek hampura tak gitu terus terus kemak hampura mama sobat alir singkat cerita tak kuningan kalau tetap kena ngaji tetap di kuningan oke kalau kan ngurus doma mau doma apa pak kalau tetap ngaji tapi masyarakat apalah teh mama sobari teh ngaji atau jul jo mentan guru tapi aneh nabi ajaib barokah khidmat kan jadi guru patuh kan jadi guru setiap ngaca kitab naon wae jadi bisa ngabaca muka patul mungkin bisa ngaca muka weh sehingga mama sobari ngaguarkeun santri anu puncul di Jawa Barat sagayana jadi waliullah mama keresek Garut mama Banjar mama Ci mama Kudang Tasik mama Cimanggung Tasik eta teh sagayana muridna mama sobari kuningan sagayana jadi wali bahkan mama Cimanggung Tasik gaduh murid anu gentur kumaha ahekna jeung Indonesia hiji-hiji nak ulama anu bisa nuntukkeun Soeharto teu
tangan ka mama. Dan disebut lagi ulama jamaah di Indonesia. Naos na kasana ka mama Cimanggu, mama Cimanggu kasih naos na ka mama sobat. Makan ayam barok hidup dunia makan tapi terakhir wayak ngantong jauh di ulama. Komola budaya khidmat ka ulama. Tingali bisi ulama teh guru teh tebu kabeh. Bisi listrik teh can kabayar. Ieu bisi di masjid butuh cet anyar hayang ngaletak anjeun hayang ngabebaskeun tanah. Minum mangkuat jeung minum mie. Kahartos sadayana. Tos sadayana. Alhamdulillah haji tos kamana. Naon dipanjangkeun oge dan geus kahartos. Alhamdulillah. Hayu kahartos henteu. Kahartos henteu. Henteu. Tah, komo haji jeung geus ngarti-ngarti. Bogorowokan di tadi cangar di hati keneh. Geus beres. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terakhir-terakhir ieu kade. Ieu seueur mah urang kali ieu santri hampura. Ieu garulis di pararayun ieu. Aya nu teu acan nikah aya di payun aya. Iya. Kasian deui. Ya iya iya. Barudak leutik hampura ieu hampura. Aya namana Ibrahim Abdurrahman Antabang. Hiji waktuna juga goleran di kamar. Nya? Diriwayatkeun ieu. Ya, diriwayatkan anak itu ker ibadah, ker sholat tiba-tiba malaikat datang. Abdurrahman Adapar, karena naonan sia ibadah wae, dah si anak mesti catat di lauk ilmakun nage jadi penghuni neraka. Cem malaikat kata, kumaha ibu Abdurrahman Adapar. Nah, eureun ibadah, jong-jong wae. Teureun ibadah salat teureun sorako teureun ngawuruk ngaji teureun bahkan siah kareto ka dieu teureun hiji waktu malaikat datang deui nyumpingan Abdurrahman Atabak. Abdurrahman Atabak ayeuna mah euy bagja anjeun teh nama teh dirubah anu tadina di lauhil mahfuz dicatet jadi penghuni neraka tapi ayeuna dirubah jadi penghuni surga. Kumaha Abdurrahman Atabak leumpeng we malaikat apa dulu teh teuing arek diasupkeun ka neraka anu ditandeui ku urusan da aing mah dititah jeung aya na di alam dunya teh dititah eger ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ibadah atuh cenah aing ayeuna dirubah jadi penghuni surga atuh urusan aing mah terus ibadah teu haraja paduli teh teuing arek asup neraka paduli teh teuing arek asup neraka na apa surga. Nu penting mah Allah ridho we daripada aing asup kana surga tapi Allah teu ridho karena naon ngan cenah aing arek nanya eta aing Abdurrahman Adapak naros ka malaikat malah cik cenah aing arek nanya eta naon sababna aing cenah eta di awal dicatet jadi penghuni neraka saur eta malaikat ya Abdurrahman Adapak ingat teh sia maneh keur leutik ya nek nek hey halo budak-budak hei ah halo ningal ka dieu ingat seuneuh hidup keur leutik ka usia 15 taun kan maneh teh seuneuh gogoleran di kamar heuh kan maneh teh ngadenge sora maneh seuneuh lempang ka kamar terus maneh teh beureuman pura-pura sare eta indung maneh nolol ka kamar ningali maneh keur sare tewasa ngageuingkeun terus ini teuing padahal indung maneh teh butuh hayang dipangmeulikeun sesuatu titah ka pasar titah ka warung tapi maneh kakara pura-pura sare tak sia durang ngadapak gara-gara eta sia dicatet ku Allah jadi penghuni neraka gara-gara pura-pura sare pura-pura sare dicatet jadi penghuni neraka. Komo lamun dipiwaran ku ibu jeung ku rama ka ditu uweuh meuli anu alim mah janji meuli anu ka ditu tuh alim mah nuju main game nuju nyawa handphone wayahna cacak-cacak pura-pura sare dicatet jadi penghuni neraka. Komo lamun ngahaja nolak jeung ngalawan ka ibu jeung bapa hampura siapa setuju Pak Haji? Setuju. Gitu. Ah, mangurak-mangurak-mangurak.
cung anu leme dijelaskeun saha namana anu pura-pura sare? Dong. Dong. Ngaraku. Saha nu kumpitna? Ngaraku. Cung. Ha? Abdurrahman. Ah, tadi ieu teh bisa we 50.000. Saha eta Abdurrahman dapat? Ieu cenah. Tepuk tangan dong. Sahana Mina. Asia. Oh, Siti Nurjana. Asis tanggung ini. Sing soleha, sing baca desa. Cik dia budak dia ya anu paling dia cik walau ya tinggal itu tuh paling dia parisan Pak Haji aku tadi sakada Pak Haji bapak-bapak sahana mina pangar saya Haji Imron 50.000 doakeunnya sing panjang umur. Amin. Urang doakeun usahana sing panjang umur. Amin. Amin. Sing ka akhir jaman. Amin. Amin. Kabeh geus mararat kesesas. Amin. Siap sadayana Ibu siap? Cung sadayana. Namina namina teh saha? Amin. Kertas warna naon? Warna.